Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya di mana wae ayana nya. Alhamdulillah ayeuna urang tiasa ditepangkeun deui sareng sim kuring Kang Jaka dina channel Jaka Musiknya sadayanya baraya. Tah ayeuna kuring Kang Ujang bade ngawartoskeun ka baraya sadaya pan ti mimiti sim kuring ngupload lagunya, ngupload video dina YouTube, rambut sim kuring jabrik jobin nya teu acan dicukur. Tah kumargi kitu sim kuring bade ngayakeun perjanjian yen lamun nepikeun ka subscriber channel kuring Kang Jaka nya, Jaka Musik dugikeun ka 5000 subscriber, kuring janji bade dicukur moal dugikeun ka jabrik deui. Sakali deui nya ka baraya sadaya ame jelas lamun misalkeun subscriber sim kuring dugikeun ka 5000 subscriber, kuring janji bade dicukur moal nepikeun ka jabrik deui nya baraya nya. Mohon bantosana ka baraya sadaya lamun sim kuring kedah dicukur tuh terus gak nya jabrik entos dicukur mun kedah dicukur tereh-tereh sok baraya bantosan upload naon namina teh bantosan supportna anu nge-like kena video ieu, anu komen dina short ieu atanapi nge-subscribe nya, bantosan minta tulung pisan supados Kang Jaka tiasa dicukur teu jabrik diciga kieu ke sarta diantosan nya lagu anu anyarna nuju diproses heula nya. Sakitu wae, tur nuhun, billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.